dimakruhkeun dina salat teh ngalieu. Di salat culang cireung teh makruh. Makruh teh bila hajat, lamun teu aya hajat. Wakila yahrumu ceuk hiji kaul deui mah haram cenah wak lieu teh. Waqtirok eta kieu teh jadi kaul mukhtar dipilih dengan dasar hadis ieu lil khabari sahih. Saur Kangjeng Rasul, la yazalullahu muqbilan 'alal 'abdi fi musallahu malam yaltafit faidal tafata a'radu an. Saur Kangjeng Rasul, rahmat Allah teu liren-liren madep ka hiji hamba, ridho Allah teu liren-liren madep ka hiji hamba satungtung teu luak lieu. Bila mana nu keur salat luak lieu, mangka rahmat Allah langsung otomatis berpaling. Sakali ngalieu teh. Mafhumna kumaha lamun aya hajat? Fala yukrahu li hajatin. Teu makruh ngalieu ari aya hajat mah itu. Urang keur salat. Ihdinas siratal mustaqim. Arek mah ngabuburit teh ke heula tuh keur salat heula. Batal namanya. Makruh deui. Kama la yukrahu mujarradu lamhil ain. Nah, ai tiba ngedipkeun mata mah teh hak teu makruh. Ngaliek mah ku beuheung kan. Pamikir tah ngaliek teu makruh. Ai pananungku mah teu naon nya. Kicep akang abdi ngartos teh nya. Kicepkeun. Salajengna wa kuriha fiha nadru nahwi samain. Dimakruhkeun keur salat nengak ningali ka luhur, makruh. Makruh teh pika sebeleun. Pokona mah mimma yulhi tina setiap perkara nu matak ngabengbat kana salat. Contoh kasaubin lahu alamun. Makruh salat make pakaian nu loba garis-garis jeung gurat-gurat atau koran atau majalah atau kaos caleg atau kaos tim sepak bola. Makruh. Kumaha lamun kaosna kotak-kotak Jokowi, eta mah fanatik disebut. Gitu tong tunggu yang elan dah Jokowi. Ipan Jokowi, orang Cikembang Jokowi, ini belang. Aya opik batik nasionalis, etama mun cinta NKRI, karena batik itu geus dipatenkeun jadi warisan budaya Indonesia ku UNESCO. Tah contohna opik, karena katelkeun jadi opak. Lihat bari Bukhari ya hadisna ma balu aqwamin yarfauna absarahum ila samai fi salatihim. Saur Kanjeng Nabi, rekumaha akibatna jelema anu salatna sok nengak saur Rasul. Ari maneh pastada qaulu bidalik. Nah, cariosan Nabi tika keras, cirina keras kieu hatakol lian tahunna andalik. Hei kaum, eureun tong nengak wae eta salat. Lamun maneh nengak wae auli tuhtopanna absorhum, atawa siap-siap we panon bakal anu nyamer gitu. Nabi ngancam lah kade salat tong naon, tong nengak. Wa min sama kurihat aidon fi mukhatatin. Awas tinggal huruf jarna. Lamun nindak lanjuti hukum nu bieu dimakruhkeun salat fi mukhatat, fi dorpiyah berarti dimakruhkeun salat make pakaian belang. Make pakaian belang. Keur ngaji maling keur salat ieu mah kade. Teuing belang pandek mah keur ngaji, sia teh mah keur nyatekeun salat teh heueuh tah kitu. Teh meunang itu cenah. Nu belang. Anu bagamaran itu. Komo eta geus gambar-gambar anu teu paruguh teh ningannya. Nu paling sebel eta mun salat aya budak make kaos ningannya. Mirip papa banget. Geus kacau tuh. Aduh. Baru pak. Ieu geus kaosna SpongeBob ningannya. Aduh, geus disepon.
hiji tah. Kadua au ilaihi atawa makruh salat nyang hareupan anu barlang nu loba bacaeun. Jadi makruh salat di kamar lamun loba foto-foto anu seksi gitu kan nya makruh. Tapi resep bodo teuing. Katilu au alaihi makruh salat make sajadah anu loba bacaeun gambaran. Mana sajadahna tina Quran. Allahu Akbar. Kabinet Jokowi reshuffle. Hanya kitu keur salat. Li'annahu yukhilu bil husu sabab eta pakaian-pakaian ugi mah takkan rusak. Lain anu kotak-kotak ieu sanes anu loba bacaeun gitu. Allahu Akbar. Aduh nya eta tuh Karim Benzema. Baru pawen. Salajengna wa kuriha piha baskun fi salatihi dimakruhkeun keur salat nyiduh. Kabina-bina we nya. Wa kada kharijah amaman wa yaminan makruh sote nyiduhna ka hareup ka katuhu makruh. Ieu salat kecerot ka hareup. Kana bujur batur. Yakin di dago eta beres. Aya kibala wajhi. Tapi pancena daya jamian wa ilam yakun man huwa kharijaha mustaqbilan. Sanajan aya teh hareup ka kiblat apokana mah ulah ka hareup we. Kadua ulah ka katuhu laya saron ka enca mah jadi ka kenca mun nyiduh ka kenca kecerot. Sanajan teh aya jami ulah ka katuhu ka kenca. Li khabari sahihain di hadisna idza kana ahadukum fi sholati fa innahu yunaji rabbahu azza wa jalla fala yabzuqanna baina yadayhi wala an yaminihi bal an yasarihi aw tahta qadamil yusra. Saur kanjeng Nabi bila mana salah satu ti antara aranjeun kabeh keur salat eta teh hakikatna keur munajat ka pangeran atuh tong nyiduh ka hareup tong nyiduh ka katuhu tong nyiduh ka kenca atawa kahanapeun dampa suku nu kenca bal an yasarihi gitu balik nyiduhna ka kenca kecerot atawa kahanapeun dampa sampean kenca atawa dina pakaian ti belah kenca wa huwa aula eta ka hareup makruh ka kanan makruh maka ka mana kecerot ka kenca atawa kana hanapeun dampa sampean kenca atawa kana pakaian belah kenca ya sobar kecerot ka dinya ampihan nyiduhna. Qala sayhuna wala budda fi muraati malakil yamini duna malakil yasar idharon li syarafil awal. Kenapa kita tidak dibolehkan ayeuna meludah ke belah kanan? Karena ngajaga kamuliaan malaikat belah katuhu raqib. Ai atid mah kenae naon sabab nuliskeun goreng teh lain kitu jang. Pan dina surat Qaf ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Walau kana ala yasari pakot insanun basok nanya wajah ya da cek fatul muin ulah nyiduh ka katuhu ai di belah kenca aya babaturan ciduhan entong atuh ma mulya keneh jelema ka katuhu we kecerotna jadi meunang nyiduh ka katuhu kumargi di kenca aya naon aya jami komo keur berduaan jeung anak batur kitu nya di pantai kitu nya binungunuan sunsetnya bari geheng kapoe duaan hareduman ku sorban kasmeri nu hejo teh yang apakah kisah cinta kita dipertahankan gitu. Dan kesebelah yang nyiduh gitu nya kecerot kakak tuh kenca salajengna idalam yumkinhu ayyato to arosahu nyiduh kakak tuh sote lamun teu bisa nungkulkeun sirah kemudian wayab suko anu nyiduh di dinya ai bisa keneh mah kieu tungkul kecerot ka handap konon nyiduh baham la ilal yamin wala ilal yasar mun bisa mah entong ka katuhu entong ka kenca berarti ka handap kecerot ka hanan hapeun dampal ditincap komo ciduna aya bukuran mah gitu nya kecerot teh hejo nya cidu teh hejo biasa jamrud jamrud geureuhak oge salajengna wa inna ma yahrumul busoku fil masjidi in baqiya jirmuhu
sesungguhna haram nyiduh di masjid lamun jirimna masih kena utuh kecrot, jadi anu dicidukeun teh jirim. La inistahlaka pinahwi ma'imad maboh, teu haram nyiduh lamun jirim ciduh geus robah alias geus campur jeung cai kakemu. Kadua nu jadi haram teh hiji in baqiya jirmuhu, kadua in asoba juz'an min ajzaihi. Haram sote nyiduh di masjid lamun ieu ciduh kena kana bagian masjid. Kumatuk carana kieu duna hawaihi, teu haram nyiduh kaluhur asa ulah kena kana palapuan ulah murah kena kerami. Mangga pikiran da keukeuh aya gaya gravitasi bumi pan. Siapa di planet Mars makhluk Pluto tah model dadai. Nah, anda kakarak ayeuna di jero ayeuna dihantem. Nyumput wae teh. Mangga bade nyiduhnya di masjid keur salat masjid hayang nyiduh kaluhur kecerot teh gitu. Tong kena kana palapon, tong murah kumaha? Panean deui we. Gampang gitu. Atau pesak bukakeun atau kopiah langsung taneakeun plak langsung. Tuh gitu ngusulap ya tuh nya. Oh, kecerot tanean tutupkeun akadnya diapati. Bisaan ngawadul. Salajengna wa za'mu hurmatihi fi hawaihi wa illam yusib syai'an min ajzail ba'idun ghairu ma'awal alaihi. Aya ulama nyebutkeun cenah da ka awang-awang masjid ge ulah eta teh haram, eta teh kaot teh jang jauh pisan masih kene omeaneun lain pegangan. Da keukeuh kaluhur bakal keuna atuh. Kecerot kaluhur kitu nya. Urang tungkul liwat ka handap kana keramik haram da ngotoran. Salajengna waduna turobin lam yadhul fi waqfihi. Teu haram nyiduh kana tanah masjid anu teu asup kana wakopan masjid. Misalkan masjidnya wakopan masjid mah dibatas geuningan tah ku pager nya. Tah luareun pager mah disebutna tanah lain wakaf tah eta mah teu naon nyiduh ka dinya. Tadi masjid mah geus beak kabeh wakafna. Nuhun. Anu dibatas ku keramik kabeh eta geus wakapan masjid. Luar ti keramik eta geus lain wakapan. Berarti nyiduh teh teu meunang naon. Bikin nongkrong nih, bikin nempuan santri terlibat kecerot teh nyiduh. Mang sebelin ka urang lain enek. Kila waduna husurihi, cek hiji kaol teu haram nyiduh kana karpet masjid teu ciduhan. Ngan lakin yahrumu alaiha min jihati takdir teu haram ari nyiduh kana karpet nama nu haram nama ngotoran karpet ku ciduh. Jadi kumaha maksudnya nya ulah mah teh ngalirkeun maneh nu teh bae sirahna lain ulah ngalirkeun. Jadi kemana bener? Nyaku kitab gak bener mah. Aduh ampun, kamah wadohit. Salah jengna tok kumaha lamun aya najis di masjid. Da palebah najis kadek cik darto teh cenah. Palebah Pluto kada dae cenah. Kumaha ieu teh? Apaan mirip? Wa yajibu ikhraju najsin minhu pauron ainian alaman alima bihi. Wajib miceun najis di masjid bari harita todingkekeun miceuna fardu ain ka jalma nu nyaho kana keberadaan najis. Urang ka masjid nyalira aya kotoran hayamna teras fardu ain miceuna teu dipicieun dosa. Teknikna ciptakeun jadi fardu kifayah. Hurungkeun speaker. Assalamualaikum. Hatur uninga ka warga Masjid A enya. Kumargi aya hal yang sangat penting di masjid yang tidak bisa diwakilkan, dimohon kehadirannya segera agar kebagian kupon masing-masing. Brong teh kabeh. Aya nu make baju ungu calana henteu nya. Wani ku ribut. Nepi teh. Aya naon teh? Kembal teh aja. Buana penting pisan. Pas kumoh ge itu tuh teduhkeun langsung kalau nampuyak fardu kifayah dipicieun ku saurang nu sanes ka tanggal baler teu dipicieun ku salemur dipek-pek kabeh kitu gampang. Urang mana mungkin balik kitu lah. Da pasti eta diincer deh eta.
Tapi pan di masjid juga aya marbot. Wa in ursida li izalatihi may yakumu biha bimaklumin kama taru itlakum. Sok sanajan di masjid aya marbot petugas tu digaji ngaran urang anu apal karena eta najis urang nu wajib miceun. Itu entong abungan aya marbot hae dikekesak gitu. Keur gaji leutik deh gitu. Nya sagede marbot mah cara menteri atuh. Ya dikotok mang gede dikotok mang cek marbot teh kan urang we atuh sia balik ya mung geus teu cira gue jangan sepenting ieu lah kumaha hukumna pipis di masjid teh selebihan ya wa yahrumu baulun fihi haram hukumna pipis di masjid tapi abdi mah kana botol aqua walau pinah witostin sanajan dina bokor nahu kana botol nu jadi haram lain ciki ihna muraga masjid ieu pelaksanaan pipisna di masjid. Masjid itu bukan toilet Pak, mohon maaf nangtung di paimaran cer teh kitu nya mang haram mah da kana botol gusur geura asah tarangana aspal ngartieun pasti dokter geura nya gering adanya muasi moal aya make aya kieu sabab dina sejarah na Adhikar Nawawi baheula aya mualaf nya namina teh Dul Huwaisoroh teh anyar asup Islam kakarak syahadat can apal syariat nya datang ke Masjid Nabawi gitu nya aya masjid zaman Nabi kan teh can aya keramik batu unggul da keramik mah jeung amparan aya dari masa Umar bin Khattab pas lebat ke masjid teh kiih nya eta ku Umar bin Khattab ditampiling atuh ek pas digapol saur Rasul teh entong Umar walatuku biaidikum ila tahluka tong waka dihukuman pada eta mah can apaleun kenean tepan heula isukan mah peuncit we mun urang da itu nya jigana gitu gadah maklum oh ieu mah jamaah teh can pati apaleun kenean tepan heula dan kege pasti dikeuman di majelis ini kedua Pandul Huwaisoroh teh punya sejarah katanya kieu ya Rasulullah mata saah gitu Kangjeng ari kiamat iraha nanya nanti ka Rasul ku Rasul dibalik nanya ma adadah geus boga naon maneh maka naikeun kiamat Kangjeng abdi mah teu gaduh salat seueur teu gaduh sedekah seueur teu gaduh puasa seueur abdi mah boga cinta we ka Kangjeng sakitu masa Rasul anta man ahbabta anjeun bakal rerejengan jeung dicintai ku anjeun gitu. Nah kitab naon teangan ya ku sorangan cuma gawekeun wae gitu dalilna hendak aya hukum ieu gitu salajengna wa yahrumu idkhalu na'lin mutanajisatin lam ya'mani talwis haram ngasupkeun sendal nu aya najisan bari ka ayana baseuh matak ngeceret kana keramik so aya pa nu sieun leungit sendal ini dibawa ke masjidnya bawa tenun hareupeunnya salatna jadi sujudnya kana sendal nya eta teh salajengna wa yahrumu romyu nahwi kumlatin fihi maita haram miceun kutu paeh di masjid teu kaharti maksudna nya ngadaguan adan jumaah silih siaran nuhun nganang kutu kos monyet cetruk piceun atong kutu wae atuh keur wiridan di masjid datang we reungit kitu nya langsung gebuk gitu aja bangkena teh piceun dinya haram eta muhun cek urang mah galak-galak teuing ka reungit teh da teu mawa emer atuh nya mun reungitna mawa emer tageuti urang beak ieu mah sagede peujeut reungit nya tapi kan pipanyakiteun nya eta Allah nyiptakeun reungit teh pan dengan beberapa hikmah mana buktina buka Al-Baqarah innallaha la yastahi ayyadriba mathalan ma ba'udatan pama pauqa ba'udat teh pan reungit Allah nyiptakeun reungit teh rek nyerot getih kotor pipanyakiteun jeung lamun aya jelema getihna kotor pasti minang digembrong reungit sakitu unggul mun bersih mah datara reungit ge malah bersih cenah gitu kotor kumaha maksud mah dina awakna loba getih tina makanan teu jelas halalna disedotan tak reungit gitu kos Allah nyiptakeun rametuk sok ngagembrong kana bau sabab dina peujeut rametuk aya hiji mesin anu diciptakeun ku Allah pikeun menetralisir udara
Jadi lamun abdi teu gosok gigi pasti digembrong rametuk. Gampangnya. Oh, mangga buktikeun emang. Aya kadaangan geus basi pasti rametuk loba. Lamun Allah teu nyiptakeun rametuk jeung teu nyiptakeun udara, teu nyiptakeun angin, yakin urang mau bisa daan. Naon sebenarnya bau kameu kabeh pan. Datang rametuk, bau jadi leungit ku rametuk, lain digebug rametuk. Gitu. Tapi kan saya kamari yang digembrong rametuk sia mah bujurna nah eta we. Payahna berarti can obeh. Salajengna waqat luha fi ardihi wa in qala damuha tuh haram maehan rametuk, haram maehan kutu di masjid, haram maehan reungit di masjid anu getihna nempel kana keramik masjid atau tembok masjid sanajan getihna saeutik haram. Mun bade mun teh lenges-lenges teuing mah nya gebot kumpulkeun bangkena reungit teh kumpulkan ke seueur uyup gitu nya jorok gitu nya da kitu mentak nya tong atoh cenah dipuji ku jelema, tong atoh di alam ku jelema da reungit ge sakali tepuk tangan paeh gitu nya da reungit mah tara ku hiji tara tepuk tangan pasti peletuk paeh ya sok push up irung teh mah puji Bapak mah oh soleh ahli ka masjid. Mohon aya 100.000. Oh, Haji Gatot. Wa amma ilqauha aw dafnuha fi hayatan fadhahiru fatawi Nawawi hiluhu. Ari kieu mah to nya wa miceun kutu hirup nya. Di masjid eta mah cek dohir cariosan Imam Nawawi halal. Ngan wa dhahiru kalamil jawahir aina tahrimuhu. Tapi cek cariosan jawahir mah haram we sanajan kutu hirup nya. Nah mari atuh teu mikir we nya. Masih gitu pelaka naon. Wa bihi sarah Ibnu Yunus. Kumaha lamun dibekam di masjid, diala getih di masjid, ngundang pampir di masjid. Wa yukrahu pasodun wa hijamatun. Pihi biinain. Makruh dipatik, diala getih, dibekam di masjid make wadah. Mafhumna lamun teu make wadah mah getihna ngecelaka masjid jadi haram. Di imah we atuh dibekam aku di masjid saeur bae mah. Lain bari niat i'tikafnya pangbekamkeun di masjid gejeburkeun kenyakan lele. Kadua wa yukrahu raf'u sautin, dimakruhkeun di masjid cocorowokan. Cocorowokan lain sholawatan ya, cocorowokan ieu mah. Salat mah geus tarik jang bari geunaheun sih jang manis. Adana geunaheun teraskeun jang tong balik deui alus mah. Eta mah. Hayang teh da adan Jumaah tanu kitu teh tah. Imah dan Jumaah teh ku RT atuh. Ya Allah nya. Ai magrib budakna di. Aduh meuni sarwana Allah. Teh heula atuh can beres nya. Maksana mah sae gitu, ai tanginasna mah. Melapar. Kam. Dan si Ujang tuh adan maghrib adan isya geunaheun atuh. Jadi ari adan isya teh ulah sok anu gancang teuing pan batu teh tos buka meureun keur ngarokok keneh jadi kabujeng. Ieu mah adan kudu sia melapar. Ari maneh urang teh keur wudu keneh ieu teh cing atuh sing ngarti geura. Nu geunaheun pelentung wudu adan teh sajam setengah. Aja teruskan jangan ada kalau sama dia terus lah agenah ada nada dah kajeki mah teu percaya dan Jeki Faiz Hariri ruksak mikna gitu nanya ada Asep tinggal Asep tah pira aku mah jalengka adana goreng kenteng ge alus nyata ada mirip kenteng. Ipamin saya adanya ya Allah ya Rabb hari tandingan keur jempling. Aduh. Salajengna amun di Kemang Darto tah adan mohon aya masjid kan sisi jalan nya pas tikungan adan we Darto. Adareun motor teh. Mohon hayang nimpuk.
Ya Allah ya Rahman. Mau di jambatan Pak Alam tah di Masjid Paledang Agung tadi. Hanya mah ada teh aya kana suhunan. Nya tiba ngomekeun iris balik. Ah geus teh bener. Ini karena dadai tah adan Masjid Jame tah. Teu make mik. Sini kadenge. Kadenya ulah cocorokan di masjidnya. Hayo nah naonna gitu. Ya Allah ya Rabbana. Salajengna wanahu bai'in dimakruhkeun di masjid jual beli. Ulah di masjid jangan mengadakan kegiatan transaksi jual beli, tidak boleh. Ulah mana lain jual beli unggul model akan posen itunya lain isukan pangirimkeun ieu nya di masjid teh pangirimkeun cireng makruh teh anjing kirim rujaknya jangan batalan makruh ulah jika sebelum ngahutang ulah di masjid. Ya hadisna dinanya anah jajaran kahiji ti luhur halaman 194. Idza ra'aitum may yabi'u aw yabta'u fil masjid faqulu la arbahallahu tijarataka wa idza ra'aitum may yunsidu fihi dolatan faqulu la raddallahu alaik qala Tirmidzi hadis hasan. Saur Nabi di mana maneh nempo jelema di masjid jual beli mangka doakeun sing ulah batian. Kantong tarik teh misi ngepret. Di mana-mana di masjid nempo jelema nu neangan leulengiteun doakeun sing ulah kapangih ku batur. Kena kurang mah. Eta mah hadis ge. Nya. Terus wa amalu sonatin pi. Makruh nyieun kerajinan tangan di masjid. Di masjid nganyam hihin. Elan carekan urang Cidadap teh kira. Nganyam tudung di masjid camplang tapi di Semadar teu aya ngan aya nu nganyam bulu panon hees udah ieu mah cenah bari kesel nya di masjid teh nya kuat teh eta baju deh ada ngajahit di masjid tapi ya kerajinan tangan nu paling berbahaya nya ngabongkar kotak amal eta kerajinan tangan eta camplang. Terus wakas purosin makruh asup ka masjid muka sirah alias sirahna tadi kopehan. Jadi bubudugulan ka masjid teh makruh eta teh. Tapi can di Mekah ning baru dugul keur ihram teh mah. Sok ditu aus Mekah teh bawa ke Indonesia ieu mah. Ulah sok dibawa teh atuh geura. Mun dibawa kabeh bawa jeung tangkal kormana geura jeung ontar sakalian lahun. Soalnya udah kan beda negara kemudian beda adat makruhnya bubudugan mentak kalau bawel nih pakai kopiah ka masjid teh makruh budugulan waman kibin pundak jadi makruh ka masjid pundak katingali kadeta ya maka masjid salat make oblong eungkul make kameja koko tutupan we ku selendang plak cara Ustad Adi tak kitu eta teh ngajaga makruh tiris ongkoh di. Terus wad dibangun nya ittiba teh malikeun sorban di masjid teh geus di kanan itu nya bareng ka kiri ka kanan talikeun ada cangkeng han mana alamin pakil komis qala al-Ghazali fil Ihya la yuraddu ridauhu ida sakoto ay ilal saur Imam Ghazali di mana keur salat di masjid terus ayeuna selendang murah tong dicanak lamun dikira-kirakeun aman mun kira-kira aya maling tidak ketahuan cokot ya wa misluhul imamah wa nahwa nya sorban ge sami urang make sorban ya dina mastaka kan sorban murah we tong diomekeun geuna aya kewe cana eta peci keur salat teh anu murah dengan nya da gondrong pan gepluk ke murahnya dikait kana bujur batur sebenarnya itu nya da rata-rata kita dina qobliyah badiah teh da rata-rata qobliyah itu balap teh apan ari jajaran pada deukeut nih oh dikait kana bujur kitu murah kopiahna keun sia karokat kadua ku aing tes mitian tah baru ditunyal batur nyuk seruk ya Allah salajengna kumaha hukumna salat nahan hadas nahan kehampangan ulah ditahannya nahan kehampangan mah diancam adalah penyakit ginjal terus nahan angin kata kerebek tina bahamnya nahan kaberatan tinggal ikat
Wa kuriha salatun bimuda paati hadasin, dimakruhkeun salat bari nahan hadas, makruh da moal husu ban. Kabaulin model cai kahampangan ditahan, wa goitin ditahan, warihin jeung angin ditahan ulah. Ieu lil bari ati ka hadis di hareup. Wali annaha yukhilu bil husu, nahan hadas keur salat teh ngaruksak husu da moal euceuk atuh. Allahu akbar, ulas masih gitunya pencetan yang betul keur salat atau hayang buang angin nya. Allahu akbar. Bijil kana ceuli ngebul. Emang satria baja hitam. Ya nahan pipis gitu, dicepet gitu nya. Belat tuh bitu nogna. Neng kumaha gitu sok. Nahan kehampangan gitu-gitu. Ya Allah ya Rabbana. Diaradu. Bal qala jam'un indah babiha batolat. Bahkan cek jamuna kieu. Lamun aya jami salat bari nahan hadas sehingga hilang husuna mangka batal salatna karena husu menurut Sufi adalah syarat. Wa yusanu lahu tafrigu nafsihi qabla sholati wa in patatil jamaah tajang. Sunat nama kieu lamun rek salat teh salsekeun heula awak urang. Mun hayang kahampangan heula, mun hayang buang air besar heula, mun hayang buang angin heula, salsekeun heula. Atuh pami abdi ayeuna miceun heula pipis heula tinggalna berjamaah wa in patatil jamaah sanajan tinggalna berjamaah mending kena salse heula. Nah teh santri mah ieu dalilna. Kuna teh ngiring berjamaah tafrigu nafsi gitu. Ngosong heula awak abdi, dajang naon abdi tangna berjamaah ge bari mules mah. Aduh, heeh mah dikulah. Gitu. Kardan. Beresep sepadan montok. Kada raya gumanya cekelan. Si salah newak batur. Daging unggul. Masakan yang kamil teh ya bergizi ini. Enggak apa. Cep eta ngaranna. Cep kamil. Ya Allah ya Rabbana. Salajengna. Walaisa lahul khuruju minal fardi ida taraat lahu fihi wala takhiruhu ida daqa waqtuhu. Kumaha kieu? Satu acana tepan mah teh hayang buang angin. Darwe salat, pas keur salat hayang buang angin. Entong dibatalkeun teh salat tahan heula mun bisa mah tahan nanti beres. Kumaha ngabelah tuh kusarangan atuh beda surah teh mah. Nya batal teh ya. Tahanlah we. Aduh. Ya kana berdua ya kana stain aduh batal dah. Panai aduhan. Kedua wala takhiruhu idza daqa waktu tong di akhir-akhir deh itunya. Di mana waktu sempit, waktu geus heureun itunya. Make hayang nyase heula di WC, beak waktu jadi kodo atuh. Wal ibratu fi karohati dalika biwujudiha ida taharum tuh jang nu jadi makruh sote lamun mudapaahna hadirna nalika takbiratul ihram ge ye. Keur can takbir macan aya tah hayang kahampangan teh. Pas Allahu Akbar hayang kahampangan eta jadi makruh mah. Wayan bagi ayul haqo bihi ma lau aradat lahu qabla taharum fazalat wa alima min adati annaha ta'udu ilahi fi salat. Anu dikiaskeun kana makruh mah kieu. Sateu acan takbirat ihram hayang kahampangan. Da kul takbir leungit tah hayang teh bebas. Karak menang 2 rakaat hayang deui tah eta anu piomongkeun mah. Salajengna wa tukrahu bi hadrati tu'amin aw sarobin. Dimakruhkeun salat hareupeun kadangan jeung inuman. Mah, salat yang hareupan martabak ieu. Di bulan puasa ti beurang nih. Ya Allah paparin poho abdi ya Allah. Camplang dekul teh daang atuh martabak beak tilu. Cek si Alvin teh asa abdi teh. Henteu bin Alvin mah saleh katanya. Bulengna di daang. Makruh salat hareupeun katuangan, hareupeun leuteun nya kade. Makruh salat disipatan yastaku ilaihi nu urangna hayang. Sanajan ayeuna salat yang hareupan kejo jeung rendang urangna mung mah teu makruh. Da moal aya kejadian di luar di
di luar prediksi mau lamun salat hareupeun kadaangan inu mah urang hayang pasti aya sesuatu bejan anyar mohon cek bojo teh sangu teh jadi kurang tadi bapak netepan dia di dapur gitu nya banyak teling keur puasa nyodok we nya geus warga karena tahiyat penyakit tuh jaman ya Allah ya Rabbana ya hadis yang tadi li khabari Muslim la sholata ay kamilatun bihadrati ta'amin wala sholata wa huwa yudafiul akhbasan ay al-bawal ghaid teu sampurna saur Rasul salat hareupeun katuangan teu sampurna salat bari nahan kahampangan jeung kabeuratan wa kuriha jeung dimakruhkeun salatun apa salat fi tariqi bunyanin ing dalam jalan bangunan la bariyatin orang daratan wa modi muksin lan panggonan cuke wa bimakbaratin lan kalawan pakuburan ilam yatahaqqaq lamun orang narima nyata nabsuha opo ngagalina ya makbarah sawaun iku pada uga salat anak ta utawi enta salat wong ilal qabri madap maring kubur am alaihi atawa ing atase kubur am bijanibihi atainam sanding kubur kama kaya barang naso kang wis ngenas asy-Syafi'i alaihi marik ma'fil ummi dalam kitab al-um wa tahrumulan haram as-salatu apa salat li qabri nabiin kade kuburan nabi aw nahwi waliin atau pana wali tabarukan karena ala-ala ngalap barokah aw idoman atau ngagungkeun wa bahasa lan wis ngabahas az-Zainul Iraqi sapa Zainul Iraqi ada makruhati salati ing ora makruh salat di masjid dalam masjid toro akang teka anyar dapnun nasi apa ngubur manusia haulahu ing dalam kiwatangan masjid wa fi ardina ing dalam tanah magsubatin kang den gasab wa tasilan sah salat bila sawabin kalawan ora ganjaran kama kaya barang fi sawabin magsumin kang dalam pakaian kang den gasab wa kadalang kaya mengkono-mengkono piardin magsuba insa kalamun mang uwong pirido maliki dalam ridho kang milikna iya saub la oranana indona lamun nyangka ya si onghu ing ridho bi korinatin kalawan korinah wa fil jaili lan dalam kitab al jaili laudoko utai lapad lamun rupek al waktu wa huwa halati uwong iku biardin magsubatin dalam tanah kang den gasab ahroma mangka takbiratu ihram uwong masyan hale kang lumaku waroja habis narjeh oh ing mapil jaili al-Ghazi sofima al-Ghazi qala sapa Syekhuna Ibnu Hajar waladhi utikal yutajau karim mutamadkan ladi ku ana sakalakuan iku laya juju ara wenang lo kadi wong apa salat sidatul haufi salat banget wedi wa annahu lasana wong iku ya jam wajibu ing opat wa an sakalakuan iku ya jam wajibu ing wong opat tar kuninggal hatta yakhruja sehingga keluar ya wong minha saking ardin magsubah kama kaya barang lahu kang ikut wong tar ku peninggal karena ia salat di tahlisi malihi karena nyalamatkeun hartana wong lau ukhida lamun den alap ya mal min husaking bal aula balik utawi tarku iku lebih utama paslon untuk tak kumaha hukumna salat di jalan anu loba bangunan gorat dengdek lorong wa kuriha salatun fi tariqi bunyan dimakruhkeun salat di jajalaneun imah lorong atau gang nah sabna linga halangi nuliwatin salatnya Allahu Akbar datangnya motor tubruk Allahu Akbar dupak sami Allah imamnya gitu la bariyatin teu makruh salat di sampalan nya di tanah-tanah kosong itu teu naon salajengna kumaha hukumna salat di kantor pajak wa kuriha fi maudi muksin dimakruhkeun salat di tempat pajak di samsat makruh di kantor pajak makruh balai desa makruh alam kenapa salat di kantor pajak makruh tinggali anak jajaran kabupaten luhur wadalika li'annahu ma'was syayatin karena kantor pajak adalah tempat bersarangna setan di kantor pajak unggul kayak heula wa misluhu kullu mahali maksiatin pokona mah lain kantor pajak unggul
makruh salat di tempat-tempat maksiat kamawadil khomri seperti tempat arak di kafe, wal kumar tempat judi kasino tanpa dono makruh denya alamnya ini kan pindah ke musola lagi musola salat di jazz Allahu akbar bujur nih jogetnya subhana rabbiyal azim gitu gini kadenya sinu naroskeun kumaha hukumna salat di kantor pajak makruh, di jazz makruh, di Garden City makruh, di tempat hiburan makruh. Kenapa? Tempat jurig yang hadirnya setan nah gitu, pemiliknya iblis gitu, security-na eta jurig jarian gitu, anu promona nah eta biasa diriwa nemu kaneron nyadar toh aduh jadi apa panu aing ngaji mah gitu, jadi berarti hati-hati mereka sholatnya salajengna wabi makbarotin dimakruhkeun sholat di pakuburan ilam yatahaqqaq nafsuha dimakruhkeun sholat lamun teu bukti digalina sawaun sholla ila qabri arek sholat yang hareupan kuburan makruh am alaihi sholat tuhureun kuburan makruh am bijanibihi sholat gigireun kuburan makruh kama nasso alaihi fil nya wa tahrumus sholatu li qabri nabiyyin aw nahwi waliyin haram sholat di luhureun kuburan nabi atawa kuburan wali dasar ngalap barokah jeung haram. Ya mah salat di kuburan wali Allahu akbar haram. Ya hadis di tengah. Wa qad naha sallallahu alaihi wasallam an biqauli la'anallahu al-yahuda wan nasara takhadu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ngalaknat Yahudi, Allah ngutuk Nasrani yang telah menjadikan kuburan para nabinya sebagai masjid. Jadi kelakuan Yahudi teh mulah we salat di masjid we. Wa bahasa Zainul Iraqi ada makarohati sholati fi masjidin toradab nuna saulah. Saur Imam Zainul Iraqi teu makruh sholat di masjid anu anyar-anyaran aya kuburan manusia sakurlingna teu naon nya. Urang aya masjid, aya luar masjid teh alam pemakaman umum gitu nya. Teu naon teh. Model orang sholat di Masjid Nabawi kan di payun dekat payungan belah kiri pan aya makbaroh Nabi nya. Makbaroh Abu Bakar, Umar, gitu. Utsman mah teu da misah eta mah dibake jeung Aisyah. Aisyah alim dikuburinya teh karena cik Aisyah aya orang lain di jero teh ka Umar bin Khattab gitu. Tah Aisyah alim dikubur di Lebet. Wa fi ardin magsubah. Saterasna aduh jadi makin panjangnya. Haram sholat di tanah meunang gasab. Mereka haram sholat di masjid anu teu jelas status tanahna. Tong tariting tapi nya. Tapi di urang mah jelas kabeh sih wakaf pasti. Bisi maksudna mah aya masjid tanah sengketa tah dipake sholat kan jadi haram. Sah sholat nama ngan uga nyaran. Tuh watasihu bila sawab. Kumaha hukumna sholat di tanah gasab sah. Dapat pahala tidak? Gasab teh tanah nu teu jelas statusna sengketa. Itu kadenya. Kumaha lamun masjid tanah nama jelas statusna. Ngan material bangunan teu jelas. Banu haraman misalnya. Maka dina asbah wan nadoir waqala Ibnu Shalah lawih talatot darohimu halalun bidarohima haromin patorikuhu ayyub riza atau ayyub roza bitorikil kismah
ku dibongkar we gitu lempang nama dak urang mah nyin majlis nya kobong eta mah koropak jamaah gitu kadang genggerong ieu mah jelas teh bantosan di aparat teh hideng gitu ada diomongkeun ku Pak Alam tah da kitu bupati Pak Alam gitu sebab tempat santri sangat berpengaruh. Lamun tempat santri, tempat bobo santri status materialnya terjelas Pak Alam. Itu mempengaruhi karena menghambat kemanfaatan ilmu. Sanajan kobongna sederhana intinya, tapi jelas gitu, murni. Maka manfaat ilmuna jelas gitu. Gampang. Jadi mun masantren di hiji tempat ilmu teh hese berkah, hese manfaat. Lain urang nu beuleut sebenarnya. Nya nasibnya nu goreng sinyalakan tempat itu mana hendak masantren di Banten kobongna talupuh 2x2 entep cuwe bari digemrong tumila unggal hees gitu nya tapi bener eta teu jaradi nasibna mah itu nya misalna jaga bila ada mal pasantren jaga sing hati-hati we ulah tojo atoh sebab aya sumbangan anu duitna teu jelas ulah sebab anu jadi korban kayak santri urang gitu ilmuna kurang manfaat hese manfaat ari tempatna disterilkeun sedemikian rupa mah disebutna waroi teh ya insyaallah sanajan ilmuna alit oge manfaat nah gitu lain akan anti bantosan lain da teu di bantosan kumaha teh saur pangarsa Syekh Mansuruddin Cikaduen kenai dia nyin majelis lambat asa pinuh ku barokah jeung karomat sakit di bahasa ge simple tak kitu tak gegerek nyin di bangunan moal bunta penta keur we ku sorangan nya anu liwat nempo mah piraku teu mikir mah we ilmu urang mah mendak di majelis ieu mah beda nya kana sare genah mohon eta malam Jumaah jamaah ningan talibra kumargi kan jelas statusnya tanahna akan bukan wakaf pribadi jadi jong-jong jaga imah keuneun atus-atusnya urang pan urang teh bakal jadi kiai da kiai nu aya kan maranaon kamari Ustad Ade tadi Ustad Zaki Mirza nih tukang ceramah TV maot 10:30 ngeureuy pan tak urang mah panjang umur lain kiai orang bakal jadi jaga ulah tojo atohnya nyin kobong sing apik teh nya salanjengna ya Allah ya Rabbana kama pisau bin magsub seperti salat make pakaian anu gasab heuh make pakaian batur teh bebeja heula bari dikira-kirakeun mata kamekeun gitu ta eta salatna sah ngan moal aya ganyaranan moal atawi jeung santri jeung babaturan masih jadi okeh kabeh sih lain entanya lah bebeja teuing sia teh jeung urang manusia ge kamari kaboga ku aing gugus aya kitu tah ajang mangga eta nya sabun odol ning lewat di kobong lu cuma poe Jumaah ka masih gitu papa ieu kamar minyak wangi nya minyak naonna ya urang mah minyak lagi malaikat subuh caretkeun mana boga teh ya malaikat keburangan ya beli kado 1000 bunga cenah gitu 1000 bunga tapalkeun asorbana ya bisa aya bunga bangkai gagal kabeh eta wa kada insaka pirido maliki bahkan sami di hukuman haram urang make pakaian batur anu kurang teh diragukeun tah ridoeunana sami haram tah salatna moal menang ganjaran ti bangsa la indonnahu biqorinatin beda mun kieu mah si eta mah da geus rideueuna naon oge jeung urang mah kopi sagelas geus kuduaan eta mah teu naon bebas geus pada maklum teh pada maklum wapil jaili laudokol waktu wa huwa bi ardin magsubatin ahroma masyian aya kieu pendapatnya kumaha lamun urang kaburitan kaburitan teh pas di tanah gasab pendapat kitab Al-Jaili mah geus cenah takbiratul ihram di dinya pelaksanaan salat bari lempang
ulah nepikakeun salat di tanah gasab gitu. Eta pendapat pertama. Kurunyung teh qala sayhuna genah ngomong jadi aja. Waladi yutajahu annahu la yajuzu lahu salatu siatil haub. Cek Ibnu Hajar tong salat bari lelempangan. Lamun kabeneran waktu samporet di tanah gasab matu wa annahu yazamu tarku tong maka salat cek Ibnu Hajar daripada lempangan maneh mah. Salat cicing ge husung bari budak gidik sih teh. Ibnu Hajar mah kitunya teh. Teu ke batur teh. Atuh irhab di salat hatta yahruja minha, yang penting awak urang kaluar heula teh tanah gasab lain takbiratul ihram bari lempangan teh. Oh, punten Pak, punten ajar. Isi. Aya contona, tenang sebudang contoh cik Ibnu Hajar. Tengeun kama lahu tarkuha litakhlisi malihi. Pada kieu urang rek salat ka masjid pas keur leumpang doma urang teh dipaok bangsa tah tong waka salat salamatkeun doma eta teh nyalamatkeun harta meunang eta teh meunang ayeuna ningakeun salat nyalamatkeun heula harta heula lau hidaminhu bal aula komo dinu ieu atuh cacak rek salat harta dipaok batur salamatkeun lah harta komo deui urang posisi awak dina tanah gasab atuh mending tong waka salat cek mah aja. Anu nema teh eueuh paslun langsung likan Ibnu Hajar mah. Tara Ibnu Hajar mah anu ngomen deui. Malikanana peureus. Tak ulah budak dengan Ibnu Hajar nya. Pasti galak ya kawan. Paslun utawi ku pasal sawiji pi abadi salat i hale tetep namertakeun pirang-pirang abad salat. Wa muqtadi sujudi sahwi lan kang ngadorong sujud sahwi. Tusanu dan sunatkeun sajdatani opo sujud doro kubaila salamin. Ing dalam durung Arab satetik salam wa in kasuro lasanajan ake apa sahulali wa huma lan uti sajdatani wal julusulan duduk bainahuma ing dalam antara sajdatani iku ka sujudi sholati ka sujud salat wal julusilan duduk baina sajdatiha ing dalam antara sujud rorona salat bi wajibatiha ing dalam pirang-pirang kang wajibna ieu sajdah as-salasati kang telu wa mandubatiha lan pirang-pirang kang den sunat kena sajdah as-sabiqati kang dingin kadikri hale kaya dikir piha in dalam sajdah wakila lan den ucapkeun apa lapat yaqulu ngucap ya si wong pihima in dalam sajdatain subhana man la yanamu wa la yashu ing lapat subhana man maha suci dat Allah la yanamu kang ora sare man wa la yashu lan ora laliman wa huwa lanti kaul subhana malayanamu ikula ikun kang layak disebutna kondisional bil hali kalawan tingkah wa yajibulan wa tajibulan wajib niatu sujudi sahwi pun niat sujud sahwi bi ayak sida kalanya tanaja uang hu ing sujud sahwi ing sujud anis sahwi saking lali inda syruhi nalika tumandang uang pi dalam sujud litar kibadin kedua ninggalkeun samalih wahidin kang sawiji min abadin kang tetep saking abad walau amdan sanajan mah haja pain sajada mangka lamun sujud uang litarki gue ribadin kede ninggal lian samalih aliman hekang meruh amidan kang haja batolat mangka batal salatu salatna uang paslun pi abadi salat ieu pasal hikmat surat abad kan dina salat sunat aya 2 aya sunat abad aya sunat hayat. Ari sunat abad mah di mana dikantun bade sengaja atau poho sunnah ditambah ku sujud sahwi upami sunat hayat mah di mana ditinggalkeun rek ngahaja rek poho teu sunat ditambah ku sujud sahwi contoh sunat abad teh kunut pikeun Syafi'i maka di mana jamat teu kunut rek ngahaja rek poho tambah ku sujud sahwi tasahud awal teh sunat abad lamun jamat teh tasahud awal tambah sujud sahwi sunat hayat maca surat adalah sunat hayat doa iftitah sunat hayat maka lamun urang teu maca doa iftitah teu sunat sujud sahwi lamun aya jalma ningakeun sunat hayat tulis sujud sahwi mangka eta jalma mun ngahaja batal sabab namahan rukun beres wa muqtadi sujudi sahwi atau muqtado tusanu sajdatani kubaila salamin ajolkeun lah litar kiba din wahidin min abadin disunatkeun 2 kali sujud sebelum salam sebelum kade
sujud sahwi mah 2 kali, nu sakali mah sujud tilawat jeung sujud syukur sakali itu. Disunatkeun 2 kali sujud sebelum salam. Alasannya litar kiba din wahidin min abad, kupedah ninggalkeun salah satu sunat abad. Hukum dah patokanana bila mana ngantunkeun sunat abad maka disunatkeun sujud sahwi 2 kali. Pancena pohona ge loba abdi mah wa in katsura sahwu, sanajan pohona 16 kali sugan sujudna mah sakit wentos. Aya poho loba aya tasawuf awal poho, sholawat ka nabi sallallahu poho, terus nanti maca sholawat ka keluarga nabi tahiyat akhir poho geus 3 tah pohona sujudna mah sakit entos. Teras wahuma wal julusu bainahuma kas jadi salat. Pokona mah praktek nama sami jeung naon? Jeung sujud salat. Praktek sujud sahwi sami jeung sujud salat. Teras wal julusi baina sajdatah fi wajibatiha as-salasati wa mandubatiha as-sabiqah. Pokona mah kawajibana sami, kawajibana naon? Tinggal nai anahna. Jajaran kedua ti hanap. Kewajiban sujud teh 3. Hiji tumaninah, 2 sujud kana 7 anggahota, 3 aina tumetep dina diuk gitu beres. Kur 3 kewajiban. Teras pasunatanana mana? Kadikri pihak babacaan apa pasunatanana? Wakila cenah jang. Cek hiji kaul mah babacaana entong subhana rabbiyal a'la, tapi yaqulu fihi ma subhana mallayanamu walayashu, eta tasbih yang sujud sahwi. Bahkan kalimat nubi mah cenah wa huwa laikun bil hali, kondisional sesuai kebutuhan jeung kajadian, cocok pisan eta. Wa tajibu niyatu sujudi sahwi, niat wajib niat sujud nawan, diniatannya ku hate niat sujud sahwi. Bi ayak sidahu anis sahwi inda suru'ihi pihi, pokoknya mah tujuan orang tekad bahwa sujud ieu teh sujud sahwi sakitu. Pan abdi mah ngahaja teu kunut, pan abdi mah ngahaja teh tasawuf awal walau amdan, sanajan ngahaja tidak apa-apa, pokoknya mah tambah ke sujud sahwi. Der we maca dua iftitah poho sujud sahwi we Fa'in sajada litarki goiri ba'din aliman amidan batolat sholatuhu. Lamun aya jalmi ngantunkeun sunah hayat ditamal ku sujud sahwi nyaho bari ngahaja mangka batal salatna. Nasabna atuh lain pakna. Da sujud sahwi mah jang nama sunat naon? Jadi ngawakopkeun don mah kudu digir letah langsung kana gugusi. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard, langsung wal ard sunat ab'ad kade pahile sunat ab'ad cenah oh lain dah teh makade di mana urang ngantunkeun sunat ab'ad tah kitu aya di make tajwid mah beda jeung keur nyurah bebas sunat ab'ad geus bebas namanya mun arek make tajwid komplit. Di mana ngantunkeun idhara bawa di mana ngantunkeun sunnah ab'ad eta mah kudu kieu ka warung ge Mang Aman meser kurupuk lagi jadi ngacamling gitu dengan wang sunana kanalkeun kana cireng jeung bala wa ana ala daga masyahidin kada bisa leuwihkeun nu paling lucu aya pertanyaan kieu Pak Ustad upami abdi hilap teu maca Fatihah kumaha tamal sujud sahwi deuh eta raos ngajawab teu make sirah sujud sahwi mah dioperasikan untuk sunat ab'ad
Fatihah marukun qauli geus pajiin-jiin. Upami anjeun poho teu maca Fatihah lain sujud sahwi, rakaatna tamahan. Lamun geus nepi kana misluna tadi, lamun can nepi kana misluna balik deui ka luhur baca Fatihah pan geus tadi hukumna, walau nasia jeung walau saka, matruk jeung maskuk tinggal kitu kan tadi geus. Wa huwa